Raksaat Production. Sekolah.
Adep dening patih antidama kapetengan Srinalendra jejeneng jurang grawak lan jaya ing soman anu neme mulih di palunggon yuda oge kawon blabar kawat saemara ku Gatot Gaca maksadna badhe ngalaksanakeun pernikahan Gatot Gaca ka Dewi Dehanawati. Lami-lami ngandi ka Kedaling Lisan. Patih Curanggrawa kaulan. Jaya ing Soman kaulan. Raksaat Production. Kaharar diukna cing park cekap kerung. Dipayuni anu kapihatur nyangakeun simah pangabakti. Ditarima nyangakeun simah pangabakti. Ditarima. Ayeuna kaula bunga anu taya papadana. Oge teweleh munyungkan Maha Agung mujakan Maha Kawasa. Oge lahirna nganuhunkeun kana jasa aranyen duaan anu geus bisa ngahadang salawe nagara anu bisa ngelehkeun sampean. Oge ayeuna kudu tumarima ku ayana aranyen eleh ku Gatot Gaca sabab yakin manusia eueuh nu punyul. Sanajan subur pan pasagi pangarti jemar pangabisa tapi tetap manusia teu boleh aya kakurangan jeung kasalahan sabab teu bisa diukur ku ilmu diudag ku pangabisa diuji ku pangarti aya paribasa leuwih jero beunang diteuleuman tapi hate manusia deet moal can puguh kakobet. Tacontona Gatot Gaca barang memiti datang kumaha kapalugon yuda. Wah disurahkan malah kobde gede hina ceng wah budak segede meneki lah puguhe aing ngitung nugelis ma hayang kawin tadi tungken piba hayang. No, aider sedilawan kabdi gusti. Dampak panangana kena kana puhe culik. Lu kada kakopingna kitu.
Raja Musti lengkap dia segubeng. Bumi alam gubeng we. Karena ajian ngadak-adak segala poho. Ieu kapun boje poho kula. Kanu di rorompok poho. Karena kewajiban poho. Aya nu pang poho-pohona. Karena hutang. Sanes beja atau teu Gusti. Dampalengan Gatot Kaca kena karena pipi Abdi Gusti. Duga kaina geng hek. Tutung teu tiasa tabang. Nyawayahna sabab eta marasikona perjuangan. Tibatan araranjin mati tina jalan kotor leuwih hade mati di palagan Yuda di medan perang. Mau ningakeun belangna gajah ningakeun gadingna manusia ningakeun jasa ka nagara bangsa umumna. Tayeuna kaula ku ayana bunga deuk ngawinkeun anak kaula deuk kanawati ka Gatot Gaca calon mantu kaula sarta deuk sakalian ngayakeun pesta moal diitung lilana deuk nyimponan sakahayang rahayat yeuh tirta dehana laras ku oge araranjeun dibere cuti sataun ewangan samemeh caruti wayahna kudu milu ieu mah paes karaton jeung alun-alun nagara deuk dipake arak-arakan saking kubungah kaula boga mantu ka pahlawan pembela nusa bangsa. Laras gera jurang grawa jaing soman sina ka dieu calon panganten. Neng lingi neng. Oge kasep lah den lingi. Markong Wiswano kuano sapisan. Markong Wiswano. Markong Wiswano. Kuano sapisan dadayo. Sapisan dadanya kurangan pada kumah murukku biara cahaya mira tapi aku unang unang ya. Badaya kersati malanaon. Badaya kersati malanaon. Nuju raos-raos amu di taman kemang kaulanun. Di sauran kupaman jurang grawa. Raksaat production. Saina mada yakin anu menang saemara teh Gatot Gaca. Jadi yakin ayah nama hidup teh milik Gatot Gaca. Sabab mua ayah tungtungna sanajan hidup ulin di kebon kemang tapi mua ayah nu leuwih ti hukum. Nyata masing-masing kepercayaan masing-masing agama kumaha carana. Hiji hukum pribadi, dua hukum agama atau hukum kepercayaan, tilu hukum umum. Tayeuna sameme hidup dikawinkeun ka Gatot Gaca. Gatot Gaca bogoh kadekanawati. Saketiba dingiring salak sabenderek. Aduh cinta kitu supados enggal.
Dekanawati bogoh ka Gatot Gaca. Abdi malangkung ti bogoh kaulan. Dekanawati masih keneh lanjang, Gatot Gaca masih keneh bujang. Bujang ka lanjang, lanjang ka bujang, ieu teh aya Kartina. Bujang kudu bubujang ka lanjang, oge lanjang kudu lalanjang ka bujang. Sarta dina ngoning rumah tangga kudu silih kaanteur ka hayang, silih hampura dosa. Kudu badami sagala rupa kapentingan duaan. Leres teu pinodamel, leres teu pinodamel. Taku ama aina masrah keunu jadi anak ka mantu ama Gatot Gaca. Rambutna salamar getihna satetes amekanana sadami tina anak teh jadi sanak. Nampi. Oge gaganti ama teh mantu ama Gatot Gaca. Oge Dekanawati gaganti bapa teh salaki hidup Gatot Gaca. Tapi nodama kaulanun. Tayina jurang grawa kaulan. Jaya ingsoman kaulan. Wayahna kudu ngeprak para gulang-gulang pikeun ngayakeun pesta bewarakeun ka rahayat gerat takul kung di alun-alun. Saking kubungah kaula ieu boga minantu sarta salamet tur satria laksana kana kaula teh ngaliwatan perjuangan ku jalan saema. Yudama, yudama. Sun bili daya lebih masyarakat ku abdi. Keun bae ieu mah ku kaula bae tinggal kasyukuranana. Sun bili da kitu sepdi. Kumaha paman jurang garawa? Tah upami dicampai nung panangan tarima abdi nikah. Kaneng Dekanawati yuswana 18 tahun. Putrana Gusti Dekanadewa kalawan ngangge mas kawin sakitu kontan. Yeah. Editaros perlu sangem imahanana, sangem sangem marabana, sangem sangem ngangeanana, sangem sangem monokanana, nyebat itu batal nih. Karena sangat sangem. Laras. Sok ayeuna Dekanawati gerabawa kakak putren, pek pido ati ama. Kadara cing jadi saloga kacai cing jadi salewi sabobot sapihanean sarinuk sega satingkah saparipo. Tapi noda makau lanun bagra bawa kakak putren. Kayaan pesta di puseur dayeuh nyata di alun-alun Karaton Tirta Dekana. Alat drepatur ngakur temen mestakeun Gusti Dekanawati hayo dina poe sukuran lalajo hayo batur. Dalang ngonang ngajalankeun dora sembada. Dora iku bohong, sembada pantes. Ilahar padalangan bokung anu ngange kapantesan. Ai margi lalampahan sataun didamel sadinten. Sadinten didamel saletik. Jama 1000 cukup ku 3, jama 100 cukup ku hiji kitu ilahar padalang.
tina dinten kana minggu, tina minggu kana bulan, tina bulan kana tahun. Gatot Gaca parantos aya tauna larabi ka Dewi Dehanawati oge kapercanten Dehanawati nuju ka kandungan parantos 8 sasi. Nanging Gatot Gaca dinawangi anu parantos kalangku kumargi bunga kagungan turunan anu lucu di kanung kuingkang karwa Dewi Dehanawat kengeng ilham atanapi wang syiting dewa yen Gatot Gaca kedah milari elmu tirta kamadaluk nuaya di puncak gunung Mahameru engga Gatot Gaca nyauran ingkang karwa Dewi Dehanawati. Gelis Dehanawati ling. Sati malanan kakang Gatot Gaca panutan disimabdi kaulani gelis Dehanawati akang dinawangi tadi kumaha kaulani nampi wasita dewa yen akang teh kedah ngamilih Aji Tirta Kamadalu di Gunung Mahameru. Tawayahna bojo akang anu satya Dehanawati. Wakang bade dititipkeun ka Kang Cengrama Prabu Dehanadewa. Kapan aja teh nuju ka kanungan mali pisah siheunana. Upama akang teu nyubadani elmu bilih kumona. Mangga turang dumeus ka Kang Cengrama. Menitega pada ngantun kena di panjenengan. Bayangkan. Ama Dehanawati awun kapunyuk Kang Cengrama mertu bade ditipkeun pun bojo naha geuning kitu ramutna salamar getihna satetes amek kana sarami aya naon putra panjenengan kenging wang siting dewa kedah ngamilik Aji Tirta Kamadalu dina poye pisan leres teu pinurama nya boro-boro di pihapean kuru minantu sanajan teu di pihapean ama bagianana ngan kumaha kapan anak ama Dehanawati teh keur ka kandungan sakantenan titip upami ngalahirkeun bayina pameget kada dipasihan jenengan Bang-bang Jaya Sumpra. Upama awewe nyangakeun Kakang Cengrama. Nya atuh kitu madabongan pahlawan karasa ku ama. Sabab pahlawan mah iwati elmu jeung ajaran. Lamun urang tinggalin tangtu urang loba lengah. Hmm. Malah ama ge moal lila deuk masrahkeun makuta karajaan
sabab geninga guru rakyat ditirta dehana kuayana ama boga minantu yakin tuladen rahayat sajumlah na anu ayak di ieu nagara. Dipisan-pisan. Bral gelis anak amat cing sadar. Kakang Gatot Gacamanya pada tegak kaulanun. Ya terakhir kumaha bu enjing bapak geto ngalahirkan. Moga-moga cing aya dina kalancaran. Kalawan cing langsar. Dikatur. Luga ya lumunur mimit wilayang rana Kakang Gatot Kaca wilayang rana. Luga ya lumunur mimit wilayang rana Lamit Dewi Dekanawati Karaos Patuang Tangjeng Lama Nahaya Rocop Bobokong Kaulanun. Wabawa dek ngalahirkan jurang gerawak kula Jaya ing soman kula Gusti. Bisinya anak kaula dek ngalahirkan sabab geus karasa cenah panas boboko. Beral sarta kraken para pandita soman mangga Gusti abdi ari soman bade ngerahkeun para pandita oge jurang gerawa wayahna neangan inung beurang sok bawa ye ka karaton bejakeun be anak kaula dek ngalahirkeun. Kampung Dawud tutas pangan di kebal kate masing. Para kanca ngamumule seni Sunda ngiringan dir ngiringan dir kanaka Hanawati
panjang urang gumelar. Karena dewa sumedya tumenak datang kalun alun. Kamana yen angan inung berang? Dah tak kang jeung Gusti mah diange telari paranti teh. Cenah teh beja mah kudu bari mamawa obor. Nya mun wengi kitu teh. Mun wengi. Itu tuh aya celak-celak itu, kitu tuh. Nya sopian tetap. Gimana? Neng teh, inung berang. Bini badai merejogikan pangausan kuro kange mauludan sarang sajabina. Waduh, nun. Menawi teh inung berang. Ke upami kalrasan amagat putra ke badai pakaulan. Insyaallah. Bade ngahiras be. Mangga nanging antos biasa be 200 ribu rupiah. Sadinten sawengi seperti sinen. Sajam setengah. Nah ieu mah rada awis pangosan teh. Gila. Kaya sanes waktu sah permisi deh. Wah, salah kalah datang ka tukang kuro.
tapi segala jadi imahna ya. Naon ya? Raksa Art Production. Aya naon? Ai diajar nyinen. Cing bener. Ada hese atuh. Keun lagu ayeuna-ayeuna mah tah lagu wajib. Cing sok badaya paragi dalang geuning. Topeng wadon kamemet sang raja siap eta mararanis ngalagang ngareka dang dosanana mani endah tura dipermata di sinjang songket udat kuning kita diraksukan Siti Jenah nganggo kekemen rupi tulang aja hati cahayana meni mincang kunang-kunangan kunang-kunangan gandang eta jeung pertentang mu aya mah bandinganna sokataji aduh kukili gampang lagu kitu mah lagu wajib lagu wajib lagu wajib lagu wajib lagu baru mah gampil baurah ayun ambil gampil keur usaha mah gampil lagu wajib kana lagu wajib eta kadieuan gampang nu kitu mah puter tah geuning nu nyeureuhan mangga bawa kalenderna mangga pernyogi kang sasih naon kalonasan nuju lomong nanging upamintos jantana pamanyerna bade disuhunkeun ayeuna we sadayana ieu teh hidung beurang abdi teh sinen kesana swaktos gaduh caroge ieu pun lanceuk saruan beunang dina seni sami dina seni malong lain ah kitu na tarak kekengengan di paraman ku abdi meh doraka sia kasalaki kitu aing teh guru maneh deuleuh ieu mah meryogikeun teh kangge indung beurang amit-amit jabang bayi tara abdi mah teu tiasa-tiasa acan tibatan kudu marajian mah ah kadieun si nenek deuk diulik aduh bener nya tuh ke lain waktu manawi pamanget ditangap anjing semah mah ieu beda kekernya dan leungeun anu katuh mana panglai teh punten sagelis aya tamu
baturanan kakaraton Tirta Dahana. Ida min matos apa kami aden patin lumpatan kita terus aya kepergian terus siap panglai ieu tas kulit alus ngubulut teh nya di wadah gunting sareng sajabina. Nah tuh sana sekange damar, wah dah burang ini mas syarat. Nam atau kait. Jagakeun Gusti, tagening geulis teu kanawati. Geus mawa inung beurang Kangjeng Rama ieu panas boboh kong kaulan dilebet karaton parantos diebukeun yakin bade ngalahirkeun Dewi Dekanawat atuh Prabu Dahana dewa bungah manahna inung beurang parantos prapta ayat dilebet karaton sok gerak kajero ye ku kaula deuk ditinggalkeun kaula deuk munajat di gedung pamujan sakeun aya kalah. Geus kolotna bubura teh ieu. Hayu cinuh loba ai panglai ka telang. Sok bibi Sobi urang rampak ku bibi. Cobi urang raba, gurinya. Mangga nenek negara hintangkan bibi bade ngabantos. Oge ulah emut kacaroge di negeri kieu mah. Samios kacaroge di emut. Pinasti kersaning hiang tumampara. Dewi Dekanawati ngalahirkeun kalaresan pamanget. Ye japang paye anu name lahir ti ayun aming wiaga. Thank you.
Parantos selamat. Mana bibi inya Gusti meni pratis sapratos enyang naeun. Tong sok muji teu kitu pantes tanah kawula. Walah. Tingali jurang rawa, waduh. Rada mirip abdi tama Gusti. Ah teu bisa. Teu bisa. Eta mah mencenges teu rubak kitu. Dedeh teh ya anak amak can kapirosea nah can Gusti daya bulan kali yang akan tetapi tadi gena tuh emut-emut asa waras-waras-waras stine kaning bayatin mantan lelir merbangun hidup dadateng anak ibu Raden ayeuna mah urang sakalian be aranan amanat di bapana upama gelar kadunya incu amat teh kudu di aranan Bang Bang Jaya Sumpah
malah sokulah waramulang mane bibi gera urusi di jero kaputren kalawan kapara gulang-gulang bewarakeun ka harahaya sakumna urang ayakeun pesta tong diitung lilana. Jadi kaula sanajan beak harta banat dipake ngari-aria dibagikeun ka fakir miskin rido asal aya an pakadolikeun tapak laca kaula ye incu kaula jeus pena. Ala drepa tu. Ha, di karaton pesta teh. Nanging di dieu kidalang wenang dora sembada dora pantes atawa dora iku bohong sembada pantes ilahar padalangan bohong kedah pantes atawa napi bohong dipanteskeun bohong anu dange syarat ku padalangan ngange kapantesan nyata di dia jaya sumpena parantos nincak ka alam budak margi ti taun karena bulan tina bulan karena minggu tina minggu karena bulan karena tahun kitu ilahar padalang sataun tiasa didamas sadinten sadinten tiasa didamas sajam kacarioskin sumpena parantos ngagengan oge dipasantrenkin iya dibegawan nanging parantos gadu emutan ibu aya aki aya nanging ramak nungayuga te aya maksadna bade tumaros kaingkang eyang oge kaingkang ibu saha ramak anu ngayuga geuning anak ibu aya naon? Punten Kangjeng ibu aya naon incu eyang? Punten Kangjeng eyang sumedi atuh. Naon Raden badhe nyangakeun pangabaktos ka Eyang deudeuh teuing ditarima ku Eyang badhe nyangakeun simabaktos ka ibu ditarima ku ibu itu ibu abdi mah najis kasih eye kengeng kitu eta teh penghibur karaton penghibur ngadi manajis itu sanu helang mastakan ulah eta teh penghibur karaton padomon padomon teh itu abdi mah sebab ka tukang goong meni gumase usaha kita ya, Den. Itu sah, geuning ibu pernah bekalatun teh meni sipit. Na kolna teh kitu teu puguh halusna. Raksaat Production. Itu pegang-pegang silomin. Aduh. Nah kaya budak kaula tebet poyokan kianya turun di saha aya naon Raden bade tumalos ai ibu aya eyang aya ai Kangjeng lama putla pandenengan teh saha kaula nun
Kasep Raden Oman. Ketos dewasa ge sobat pagibu. Bade diuningakeun kanu kasep. Omat Raden ulah warana naroskeun tuang rama. Sabab aya keneh eyang. Iya aya ibu. Alimah ibu aya eyang aya kangjeng lama teu aya. Kage sobat wae. Kage sobat wae Raden. Tasanya nama Kiraden ai tuang rama teh Gatot Gaca. Purabaya Kerincing Wesi melajang tengah Kancing Jaya eta jenengan tuang rama. Para pangagung di Amarta teh eta masih keneh sepuh-sepuh tuang rama eyang hidup sadayana ti raja nepi kanerpati. Apa mius bade milali kangjeng lama ulah Raden Alim kangeng diwaga ulah kas Alim bade milali pati jurang rawa pamius kangeng eta pegat na kaula pegat Asep muli di Raden. Tidak nyabukan Tidak nyabukan Tidak nyabukan Tidak nyabukan sadaya para tamtama teu tiasa. Mangke sumedya tumenak dateng negara Amarta nanging diudag ku dehana dewa langka.